Aya hiji lalaki di bumi Pasundan tungtungna nami si Kabayan. Anjeunna jalma malas tapi seueur akal. Anjeunna oge ngagaduhan seueur akal pikiran. Sanajan pikiranana sering digunakeun pikeun ngadukung kasieunana. Si Kabayan boga pamajikan, nyiikeun nami istrina. Hiji dinten cek minina, Kabayan ulah es beurang teuing, eueuh pisan gawe sia mah. Ngala-ngala tutut atuh, da arinya tuh mah kudu jeung lauk. Si Kabayan, kamana ngalana? Kaditu ka sawah ranca, nu loba masuk di sawah, nu meunang ngagaru, geura. Leos si Kabayan numpang ka sawah nu meunang ngagaru. Didinya katembong tututna loba, lantaran cenina herang, jadi katembong kabeh. Tututna tapi goletak, tapi barang diteges-teges ku si Kabayan, katembong kalangkang langit dina cai. Manehna ngarasa leuwang neuli sawah sakitu jerona. Padahal mah teu aya sajengkal-jengkal acan. Siga jero teh kalangkang langit. Si Kabayan dina jero pikirna, ambu ieu sawah jero kabina-bina cenah. Kumaha dialana eta tutut teh? Lamun nepi ka teu beunang aing era teuing kuning. Tapi eta tutut teh sok dialaan ku jalma. Dek dileugeutan bae ku aing. Geus kitu mah si Kabayan leos ngalaleugeut. Barang geus meunang dibeulikeun kana nyere dijijiran ku awi panjang. Sabab pikirna dek ti kajauhan bae ngala tututna moal deukeut-deukeut sieun ti kajebur. Si Kabayan ngadekul ngaleugeutan tutut meh sapoe jeput, tapi aya bebeuna nganana. Kan ukur hiji dua bae, kitu oge lain beunang ku leugeut, beunang teh lantaran ku beneran bae. Tutut keur calangat, talapokna katepalan ku leugeut tuluy nyakop jadi beunang. Lamun teu kitu mah luput moal bebeunangan pisan, sabab ari di jero cai apalagi teh teu daekeun apel, komo deui tutut mah da aya leuleuran. Di imah kuningnya dagoan, geus ngalasalan, sereh jeung koneng keur ngasakan tutut. Lantaran ambleng bae tuluy disusul paningna ka sawah. Kasampak si Kabayan keur ngaleugeutan tutut. Leunina, yang Kabayan tutut dileugeutkan. Si Kabayan, kumaha deui sia teu kajebur deui pas jerona katembong langit. Leunina keuheun. Si Kabayan suntrungkeun geus anjruk ka sawah. Si Kabayan, heueuh da deueut.